Iya teh sabaraha harga motor teh teh? Ai harga second nama itu 110 jutaan. Aing tuh 110 juta mah geus meuli apaan sa? Tapi teu beda jauh jeung urangnya, Pak. Itu teu beda jauh sana. CC na hungkul 250 cc. Oh. Beda 100. Tuh ajaran gerak. Pencep aing mangcek. Sorana na ieu, ieu na. Weh. Ieu kieu yang kena. Nah, ieu di kieu cetak-cetak lah ieu na. Tuh. Ah, starter we. Wah, lamun nyahoeun si Iksan euy ngamuk ka aing soalna si Faisal geus meuli kamari. Pasti hayangeun. Faisal pangmeulikeun CSF. Si Iksan itu. Sok hirupan gerak ajaran. Ieu mah. Ieu teh dijual pi. Mun. Oh iya kumaha doyok teh. Aing ngalamun 1 juta mah dibeli ku aing. Goblok sawe. Palingan. Aya ka dieu. Goblok aing ini rawas lah nyuteng rek pisan buat budaknya. Ieu mah tarik utana gananya. Tarik sorana we. Oh, mantap 250 cc tuh. San, di mana-mana? Iya geus udah galengan. Yo, bapak maneh karek beli motor sia. Siga nu lanceuk maneh mah CRF, ieu mah leuwih alus 10 kali. Cikieun nu harga motor lanceuk maneh. Ayeuna di mana, Bah? Aya tuh di belah ditu tuh. Yuk, kumaneh injem. Karek meuli pisan dihareupeun abah tangga duitan ge. Lah, ngomong ngetek yuk. Aing ge nginjem. Moal aing mau di injem. Lamun si Iksan budak maneh nginjem. Di bare moal. Moal, motor aing mau injem ke sasaka budak aing ge moal cenah kitu. Yuk, mun di bare injem anjing duruk motorna sah. San yuk. Boga udut tapi Aya tuh. uang meuli lah sakedeng atuh. Ayo. Jalan itu kumaha ieu standarna. Standar teh di luhur kieu. Beli udut lah sakedeng ya. Wajib, alus kena nu aing dulu. Mana bapana? Ku aing diajaran? Keur meuli udut bapak mah ka warung. Ngajaran ku aing. Iksan, nak ka mana Iksan? Masih Iksan naon mah? Sudah eta teh nya. Alus nu aing. Karek. Oh, mun teu kelap tuh. Sama nama motor Iksan? Dipake pak ku si Iksan ka ditu tuh. Nyebut teh alus nu aing cenah. Lain maneh atuh kumaha lain cara misi cilaka motor mahal teh mah. Cih, da urang mah teu apal ka mana ujug-ujug. Numpak indit weh, teh ka mana? Kumaha tuh? Aing na ka mana si kehe atuh geus lila Iksan. Bieu tah patutur-tutur jeung bapak ka warung. Aing mah kumaha tuh? Kumaha tuh nya? Aduh, nak ka mananya pi aing mah. Dukaan aduh aing power euy. Aing Iksan Salan eta teh. Si Iksan abu, motorna kana walungan. Ayo sok ngarangkat. Aduh, Iksan sia mana motor batur kehena di mana motorna? Dina walungan di Bojong. Aduh, sia nah atuh dibawa-bawapan motor batur Iksan. Barang motor mahal eta make 110 juta sia. Alhamdulillah tuh Pak Iksan dibeli mah. Dan motorna itu mah pejet. Alhamdulillah kayak siapa aing kudu gantian meureun kayak 110 juta. Aduh, aing. Mulai hari ini kita jangan terjadi lagi kekalahan dan kekalahan. Kita harus siaga. Siap. Siap, komandan. Allahu Akbar. Bang Budak, Jack. Sebelum kita melaksanakan penyerangan, kita berdoa menurut agama masing-masing. Berdoa. Mulai. Siap, komandan. Berdoa. Ulah kena siap komandan. Padayok, kita harus ngatur strategi. Sabab posisi Walanda aya di dieu. Nah, jadi arurang kudu ngeteyep nguriling lewat ka dieu. Kanti teh. Ulet. Oh, kieu maroyok. Jadi urang teh kudu ngakuren. Tah ieu teh supaya bersih yok. Nah, goblok. Nah, jeung ayeuna yok urang kudu pake strategi. Ya. Ieu teh perang, sia teh ngalawan Walanda, lain ek ngoren. Jelaskeun maroyok. Si maroyok bisa dijelaskeun. Udah. Mimiti ayeuna urang kudu disiplin. Belanda teh ayeuna teh keur marandi di balong Mang Oban posisina teh tadi dieu. Dina papanggok. Geus ka balong Mang Oban deui. Pan dilandeun tadi di. Anjing ceresan eta Walanda. Sih? Ngarti teh da mah ngartieun si goblok mah. Sia mah paling ngonarti heula cek aing ge. Sia mah tong ngilukeun perang. Setuju. Ngomong Maroyok. Wah, dari saya di balong Mang Oban. Aduh. Saya pisan nih Maroyok. Awas, nanti kita giringin ya. Mana? Siap-siap dilandeuh kayak musuh teh. Wah, aduh. Waduh. Bapak. Waduh, anjing, dibuang anjing. Aduh, anjing.
Saya tertembak. Saya tertembak, komandan. Dari sini aja, dari sini. Hati-hati. Mana mu? Tuh di depan, di depan. Aduh, Mang Jack aja ribet yang ngising. Mang Jack! Mang Jack, kunaon Mang Jack? Komandan, kenapa modal segala tuh? Mulas Mang. Mau bangke, komandan. Pak, antar balik kayu dia. Kakak bawa di tekstil. Oh, ayo, ayo. Ya duit kayu, mari ya. Sagulung, ya sagulung. Ceknya naon terus ya? Iya biasa kurang itu nu digawe. Oh, heeh. Aing produksi daster payu mah nya. Ya payu atuh aing ge payu itu. Aing nurutan sih ka maneh. Oh, cik, Ot. Meuli kaina di dia. Ieu luar halus gua. Nah, ka mana? Ieu teh layan. Ya, bos. Hei, hei. Oh, tanya. Aa, jualan nak? Ya. Oh. Oh, berapa meter? Itu buat teman saya. Ya. Beroyok, motif tuh mana nu ieu lain? Tah nu eta bener. Mana dunungan apa, Cil? Ya itu. Geroan atuh. Siap. Coba atuh, Cil. Oh, siap. Bos, itu air meli. Kak, Ini juga jaruri. ah, itu nih. Iya sih bocil deh. Oh, Bang Doyong Bang, Dek, mau beli yang mana? Yang ini. Ya, dia duitan. Pak, dia duitan kan ditransfer sama deui. Siap. Mana? Dua atuh, Jack. Menang. Ya, terima kasih banyak. Jangan lupa ditransfer ya. Heeh, kan ditransfer. Ya lah, Bang Jack atuh sok naik atuh. Iya atuh ka aing ya. Ah. Iya, Bisa teu? bisa. Aksi mana Mang Jack ya aing saya. Saya sih teman doyok pawana. Aing mau mobil tasnya. Ih, aing sok buat naik buat. Tuh udah kieu wae. Duh, aing ngepanggul we tuh. Ke lain dah yang ceri mana ya.